Semangat 2 hari deui besok namatkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Assalamualaikum warahmatullahi wa nafa'ana bi ulumihim. Apana barak alaihim wa nasihat amin wa muslimin. Khususan ila mu'alif hadal kitab wal waqifin wal waqifat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman sabaraha? 55. Wa idza su'ila, jeung di mana-mana ditanya alim teh saha kamari teh? Guru. Amma tina perkara lam ya'lam anu teu apal itu alim kana emat. Qala tah nyarita itu alim. La a'lamu kana lapad la a'lamu. La a'lamu teu nyaho abdi. Awala adri atawa kana lapad la adri. La adri teu nyaho kuring. Paminal ilmi maka eta tetep tina sawarena ilmu aya kula yen nyarita alim la a'lamu kana lapad la a'lamu. La a'lamu. Wa an ba'dihim jeung anu katampi ti sapalih para ulama la adri ari lapad la adri nisful ilmi eta teh satengahna ilmu. Wa an Ibnu Abbas nu katampi ti Ibnu Abbas ida aqta'a al alim, ida aqta'a di mana-mana kesalahan saha al alimu alim. La adri kana lapan la adri usibata dikenaan naon muqatiluhu naon maqatiluhu pirang-pirang tempat mautna itu alim. Qala nyarios Muhammad ibnul Hukmi, Muhammad bin Hikam. Sa'altuna Rasulullah as-Syafi'iyah ka Imam Syafi'i anil mut'ati tina nikah mut'ah. Akanana kabuktian pihadina itu mut'ah tolakun ari ayat tolak au mirasun atawa aya warisan au nafaqatun atawa aya nafkah tajibu an wajib itu nafkah au syahadatun atawa kudu aya persaksian. Faqala maka ngadawuh itu Imam Syafi'i wallahi ma nadri kana lapan wallahi ma nadri. Wallahi demi Allah ma nadri teu apal kuring. Walam kudu apal anjeun anna qaulal mas'uli kana sanyana ucapan anu ditanya la adri lapad la adri layun kisu
yankusu henteu ngurangan itu kaul min qadrihi tina darajatna itu mas'ul kama yadunu seperti perkara yadunu anu nyangkahu kana masaha aljuhalatu pirang-pirang jalma anu bodoh bal yarfa'u balik ngangkatkeun kaulhu ka itu mas'ul li'annahu karna sanyana eta kaul dalilun eta jadi ciri ala adimi ma'rifatihi kana gede kanyahona itu mas'ul wa kuwati dinihi jeung kuat agama na mas'ul wa taqwa rabbihi jeung katakwaan ka pangerana itu mas'ul wa taharati qalbihi jeung bersih hatena mas'ul wa husni sabatihi jeung alus dalilna itu mas'ul wa qad ruwiya jeung nyata diriwayatkeun wa qad rawa jeung nyata ngariwayatkeun dalika kana itu madkur an jamaatin ti sagolongan minas salafi ti ulama salaf wa innama ya'naku jeung pasti nganggap enteng mindalika tina eta kaul mas'ul sahaman jalma dompet anu lemah naon dia nakuhu agamana itu si jalma wa qalat jeung saeutik naon marifatuhu pengetahuanana atawa kanyahona itu si jalma li'annahu karna sanyana jalma yakhufu mikasieun jalma sukutahu kana ragragna eman an ayunil hadirina tina pirang-pirang paningalina anu hadir kabeh wa hadihi jeung ari itu ya'naku min dalik jahalatun eta teh kabodohan wariqatu dinin jeung ipisna agama warubama jeung terkadang warubama yastahiru jeung terkadang masyhur naon qata'u kasalahanana jalma baina nas di antara jelema-jelema paya kau maka tumiba lima dina perkara parro anu kabur jalma anhu dina itu ma anhu ti itu jalma wayatasiku jeung kasipatan si jalma indahum di itu nas bimangku perkara ihtaroja anu ngariksa jalma minhu dina emak wa qad adda baju nyata ngajarkeun saha Allah Gusti Allah taala bari malur Allah dina kitab sanes mah huna teh teu ayaan di eta di buludan hana siraul wa qad adda baju nyata ngajarkeun adab saha Allah taala Gusti Allah taala al ulama ka para ulama di kisah Sayyidina Musa alaihissalam ku kisahna dunungan orang sadayana tegas Nabi Musa alaihissalam ala nabiyina ka nabi orang sadayana wa alaihi jeung muga tetep ka nabiyina assalatu ari rahmat wassalamu jeung kasalamatan al Khidri sarta Nabi Khidir alaihi salam inalam yaridina samang-samang santeu ngabalikeun saha Musa Nabi Musa al ilma kana ilmu ilaihi ta'ala ka Allah ta'ala lima karena perkara sa'alan naros itu Musa hal ahadun fil ardi a'lamu minka lapad hal ahadun fil ardi a'lamu minka hal ahadun hari salah sahiji fil ardi di muka bumi a'lamu eta leuwih nyaho minka timbatan anjeun wa yatawaddadu jeung mikanya itu alim ligoribin kajalman asing santri anyar hadara anu hadir itu gorib tindak budi itu alim wa yusitu jeung nyenangkeun itu
alim lahu kaitu gorib liang syariha supaya jembar naon sodruhu hatena itu gorib. Fa innalil qadimi maka karena sanyana pikeun jalma nu datang dahsyatun ari aya kagugupan, dahsyatun ari guguk aya gagap bedanya. Lamun gagap mah memakan, ari guguk mah ieu we perasaan tidak nyaman lantaran aya situasi nu baru can adaptasi. Guguk awas nanya disampeurkeun kulo namaya guguk salah tingkah. Nah jadi kalau namanya orangnya hampurannya nengluna. Guguk wala yuksiru jeung ulah ngalobakeun itu itu alim anadro kana nempo ilaihi ka itu gorib. Fa inna dalika mangkasanya nanadru yuhzilu eta ngerakeun nadru ka itu gorib. Wa ida aqbala jeung di mana-mana madap sahabatul fudala isapalihna pirang-pirang jalma unggul. Wa qad syar'a jeung nyata tumandang itu alim bi mas'alatin dina hiji masalah amsakatah nahan itu alim anha tina eta masalah hatta yajlisa sehingga cali itu udola. Wa inja jeung lamun datang itu ba'dul fudola wa huwa bari ari itu alim fi mas'alatin dina nerangkeun hiji masalah ada balikan deui itu alim hakana masalah lahu pikeun itu ba'dul fudola aw maksudaha atawa kana anu dimaksudku itu masalah sekurang poin-poin masalah. Wa idza aqbala jeung di mana-mana madep yang hareup saha padilun jalma nu terhormat anu unggul padilun. Wa qad baqiya jeung nyata nyesa ripirogihi pikeun rengsekna beres paragat sami. Ripirogihi pikeun paragatna alim wa qiyamil jamaati jeung bubarna jamaah naon baqiyatun sesa biqadri maku saukuran perkara ya silu anu tepi sal padilu jalma unggul ilal majlisi ka masjid tarokatan ninggalkeun itu alimha kana itu baqiyah li alayah jala supaya teu ngarasa era saha al mukbilu anu datang biqiyamihim kububarna itu jamaah inda jurusihi dina nalika diukna itu mukbil. Wa yurai jeung ngariksa ngajaga itu alim maslahatal jamaati kana kamaslahatan jamaah bitaqdimi waqtil huduri dina tiheulana waktu hadir wa ta'khirihi jeung ngahirkeunana itu hadir. Di dalam yakun di mana-mana terkabuktian alaihi kaitu alim naon dororun kamadaratan wala mazidu kulpatin jeung tambah-tambah kesulitan. Wa yaqulu jeung nyarita itu alim ba'da khatmi kulli darsin dina sabada beresna saban-saban ngajar sabada beres tiap ngajar. Wallahu a'lam kana lapan Allahu a'lam. Wallahu jeung ari Allah a'lam eta langkung kuninga. Mudah. Bo,
lamun aya naon sare nu ngobrol nanti nu seuseurean anu heureuy payahna diudangkeun nanyaan nyaan kan karek kudang. Bada madina sabadana perkara yakulun nyarios itu alim qobla dalika dina samemeh wallahu a'lam kalaman kana hiji caritaan yusiru anu merenyaho itu alim bi khatmi darsi kana ngabereskeun pelajaran ka kaulihi seperti caritaan itu alim hada akhiruhu wa ma ba'dahu yati insyaallah taala lapan hada akhiruhu hada ari ieu kaul akhiruhu eta akhirna itu kaul da akhirna itu hada wa ma jeung ari perkara ba'dahu sabadana ma yati eta bakal datang ma insyaallah ngersakakeun sa Allah taala Gusti Allah taala wa nahu dalika jeung saumpamana nu dicaritakeun liyakuna supaya kabuktian naon wallahu a'lam lapat wallahu a'lam kholison eta anu murni lidzikrillahi pikeun zikir ka Allah taala bari mahalur Allah wali qasdi manahu jeung karena maksud maknana eta lapan. Nih, udah nih. Dah. Kieuceun. Di mana-mana seorang guru ditaros ku muridna perkara anu ditanyakeun teh kamarana teh nyaho. Da guru ge moal apal masalah kabehnya. Tah akhlakna seorang guru ulah maksakeun naon ulah maksakeun ngajawab maka ucapkeun la a'lamu aduh kaleresan teu terang awala adri atawa nyebutkeun la adri ceuk urang malah duh kabeneran teu apal eta mah ulah era nyebutkeun kitu lamun memang urang teu naon teu nyaho. Orang ditanya ku murid umpamana ari ieu nun anu alif namina nun naonnya urang teh era ditanya ku budak teu bisa ngajawab oh cenah eta mah nun cekoyah cenahnya nun wikoyahna aya nun wikoyah nun wasol tak ulah maksakeun geus teu ucapkeun naon la a'lamu atawa la adri terang abdi leuh teu apal kitu lah mun ceuk urang mah naon sababna eta jawaban la adri teh justru sebagian tina ilmu eta teh bahkan saur sapali para ulama la adri nisful ilmi ada nyebutkeun la adri teh sebagian tina ilmu ciri pinter nyebutkeun la adri teh ciri pinter mah jadi lamun ditanya ku batu naon we atuh terang oh berarti pinter tah jelema jawab satengahna ilmu teh nyebutkeun naon la adri bahkan saur Ibnu Abbas di mana-mana seorang pendidik toa teh maksudna kasalahan dina ngucapkeun la adri teh maksudna teh hiji guru hese nyebutkeun la adri gengsi saur Ibnu Abbas kumaha maka bakal dituturkeun kasalahanana nepi ka mautna wah ieu berat jadi hal nu berat jadi lamun teu bisa mah ucapkeun we naon teu bisa we aduh teu apal ulang kina gayanya ditanya ku pamuda ditanya hukum
kumaha lamun ayeuna urang teh keur puasa tapi poho nyelok irung teu kuat aya korongan pamana teh lah teu nanaon keur maneh mah sakaha ya ngajawabna ari kira can apal mah ulah maksakeun naon ngajawab sanajan akhirna bakal dikumakeun ari maneh kok santri tapi eueuh ka bisa eueuh ka nyaho maneh mah sanajan aya bahasa keun bae bejakeun teu nyaho mah teu nyaho bahkan dicontohan ku Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ditaros ku Muhammad bin Hikam. Kumaha cariosanana sori Imam Syafi'i. Wahai Imam Syafi'i, kumaha pendapat anjeun tentang mut'ah, nikah mut'ah? Apa nikah mut'ah? Nikah naon? Kontrak. Lain nikah siri. Mana mah apalan nikah siri. Bapak mana kitu teu? Ya. Mut'ah kan nikah kontrak biasana sok dilakukeun ku Syiah, ku golongan Syiah. Nikah kontrak teh kieu umpamana cek jaen teh nya sopi urang kawin 2 tahunan. Geus 2 tahunan geus urang bubar we. Nikah mut'ah ngaranna. Jadi nikahna kontrak. Lah hayang nyobaan hirup bareng jeung maneh 6 bulanan lah sok lah 2 bulanan. Umpamana teh bosen 6 bulan. Ka husnul deui 6 bulanan. Eta nikah naon? Kontrak. Nikah kontrak. Nah cenah dina nikah mut'ah teh eta teh aya tolak seperti nikah biasa. Terus teh aya silih warisan teu dapur sakedeung. Nikahna oge 2 minggu bahkan sapoe kontraknya sapoe nya gonta ganti we tuluy. Nah bosan jeung maneh mah. Nah kitu nya. Nah aya silih warisan cenah kitu pada sakedeung. Tuluy teh wajib teu nafkah. Lamun nikah kontrak teh cek Imam Syafi'i wallahi manadri duka kudu teh nyaho. Walaran Imam Syafi'i. Padahal mah cek anu nanyakeun teh cek urang, walah pangkatna imam mujtahid mun teu apal nu kieu-kieu acan. Keun bae disebutkeun kitu. Jadi lamun urang teu nyaho mah teu nyaho gitu. Ucapkeun teh. Wa alam jeung kudu nyaho anjeun nyali bahwa caritaan anu ditanya nyebutkeun la adri moal ngurangan kana martabat darajatna seperti anu geus disangkakeun ku jalma-jalma nu bodoh justru bakal naik darajatna sabab jalma anu teu nyaho kana masalah anu biasana nyaho maneh aya mah teu nyahoeun ciri eta teh gede pisan pengetahuanna jeung kuat agamana jeung takwa ka Allah cirina anu teu rasa era ku batur kanyaho atuh nyaho mah teu nyaho moal ditembak bahkan kaasup kana bersih hate jeung alus dalilna. Bahkan jalma anu teu bisa nyebutkeun la adri maksakeun ngajawab eta teh ciri lemahna agama jeung saeutik pengetahuanana. Tuluy ayeuna lamun aya seorang guru kadatangan murid anyar atawa nu asing ngilu ngaji banyak, maka keur si guru teh kudu kumaha? Kudu nyenangkeun ka eta anu anyar. Nya nyenangkeun ana kumaha? Ulah urang teh asup padinya baketut teh urang teh nya. Meureunnan jelema teh nu anyar teh nya melongkeun ka guru hayang dipelongkeun deui bahwa urang teh aya urang teh ngaji di dieu urang teh sok mana di mana pan nyenangkeun ditanya nya di mana abdi cenah di mana we bebas abdi di mana abdi di Citiga oh nya sok ngaji pan senang gitu teh ngareunah nya dari mana orang mana karek nempo orang kira-kira disenangkeun teu
hatena dikitukeun semua tak ulah migawe kitu sina senang wa yusitulahu lian syariah sadro supaya lega hatena jembar hatena ngarenaheun ngaji teh angkeun ditampa urang. Naon sababna fa inalil qadim kerja anu anyar datang dahsyatun aya kadahsyatan. Naon dahsyat teh? Dahsyat teh nya eta gugupnya anu karek mah. Era gini justru anu pertama teh sok era teh pertama. Contoh maraneh make baju lebaran daerah pertama mah nya sok era make sendal anyar nya gurilap kene bakacap na kitu moal cenah madilaan. Nah kaciri naonna ciri anyarnya. Jadi dahsyat teh kurang mah geus dipake bahasa Indonesianya. Dahsyatnya bila dibandingkan dahsyat. Bahkan cek batur mah cenah kulantaran urang dijajah ku Belanda nya. Dijajah ku Belanda teh 360 tahun. Maka loba bahasa-bahasa anu diserap. Ya. Loba bahasa-bahasa anu diserap ku urang. Ya. Contohna anu teu mancung disebutna naon? Demes. Nah, bahasa Belanda cenah. Terus teh antara mandi dekil itu bahasa pandekil jomblo pansia. Itu tuh sadari. Jomblo bahasa Belandana pansia. Sia. Dahsyat. Jadi santri anyar mah boga rasa gugup. Kemudian kahade si guru teh ulah loba melongkeun sebenarnya sabab matak peeraeun anu anyar teh. Aya mah dipelongkeun. Alogat ulah kanunya gugup eraeun. Nah, urangnya kitu katanya jadi guru teh api-api teh nyaho wae kana anta. Wae nu anyar saha eta urang manakeun. Kemudian namun aya sapalina jamin unggul urang teh keur ngajelaskeun hiji masalah maka ulah maka dituluykeun keur ngaji kieu aya guru ka dieu teh keur ngawurung tegek we guru teh repeh heula ulah dituluykeun ketos calik nama lajengkeun deui kumaha mun keur ngebahas hiji masalah balikan deui masalahna kumaha lamun ayeuna ieu mah ye lamun aya zaman unggul anu unggul teh saha nya anu mulia arek datang ke tempat urang kana tempat pengajian kitu tah kemudian ari waktuna teh katingali aya bapaan bae ka dieu ari waktuna beres ngajarna teh sarua jeung kira-kira datang nasi itu ka dieu datang najami mulia ka dieu jadi diperkirakeun lamun datang ka dieu teh waktuna naon bubar waktuna wallahu a'lam. Nah kumaha lamun gambaran seperti kitu maka pikeun anu ngajar ulah waka naon ulah waka wallahu a'lam tambahan waktuna supaya teu eraeun anu anyar datang pas ge langsung naon bubar gitu kecuali dendam emang ge osok adanya keul iman eta murid kan kaburangan we satengahna ngaji pas ge wallahu a'lam nah kitu nya teu meunang eta teh nya goreng akhlak jadi tambahan heula we waktuna ditambahan heula waktuna. Kemudian sabada beres ngaos maka keur guru teh saena ngucapkeun naon wallahu a'lam robin ta eta
ngan samemeh walau a'lam kudu mere heula isyarat, mere heula nyaho karena ditamatkeunana ieu pelajaran. Contoh, hada akhiruhu wa ma ba'dahu yati insyaallah. Belah nepi ka dieu mah sakitu nya. Nepi ka dieu we kantu naoneun insyaallah isukan. Berarti eta teh mere nyaho ieu teh pelajaran teh geus naon? Geus beres. Tah sabada aya ucapan kitu kakarek naon? Wallahu a'lam. Itu nya. Jadi keur ngaji teh kitu. Ieu mah urang mah tiba heula nya alhamdulillah geus. Jadi lamun tos ngaos teh lamun geus beres penjelasan maka aya babasaan kumaha anu mere nyaho ieu pelajaran geus beres. Alhamdulillah tadi teh ayeuna mah geus lah nepi ka dieu keun isukan mah kari bab naoneun euy umpamana insyaallah eta mah isukan. Eta teh kan nyirikeun geus rek naon tah? Rek geusanya. Tah geus kitu kakarek naon? Wallahu a'lam. Ulah ujug-ujug. Ujug-ujug. Nah, ulah ujug-ujugnya. Ayeuna kieu umpamana keur nerangkeun, keur ngarenah-ngarenah ngaringikeun. Dor kali itu ka dieu. Wallahu a'lam. Hah? Geus ada. Gitu. Jadi kudu aya isyarat heula. Samemeh wallahu a'lam. Alhamdulillah beres tah nepi ka dieu kantun bab anu insyaallah isukan. Tah. Tuluy dina macakeun wallahu a'lam teh kholison li dzikrillah. Tuh gagah masa wallahu a'lam teh nya. Kudu murni eling ka Gusti Allah karena ngamaksud maknana. Sing inget ngamaksud zikir da tujuanna teh bahwa anu diajarkeun ku urang teh cantang tuk meneran. Pan aya bener-beneran, aya bener tapi teu meneran. Cantang teu bener anu disampaikeun ku urang teh. Maka anu langkung uningan mah saha? Allah. Tah sing inget wallahu a'lam teh lain untuk pengajian. Wallahu a'lam. Bari teu inget bahwa urang teh nyerahkeun diri bahwa ilmu anu langkung uningan mah Allah. Lamun nepi ka teu aya perasaan kitu teh. Wallahu a'lam. Kosong we. Wa yataqaddama jeung ngaheulakeun wa taqaddama jeung ngaheulakeun annahu sanyana alim yastaftihu eta nyuprih ngamimitian kula darsin kana saban-saban daresan bismillahirrahmanirrahim ku maca bismillahirrahmanirrahim liyakuna supaya kabuktian alim alim liyakuna supaya kabuktian itu bismillah dzikrullahi eta dzikir ka Allah taala bi bidayati darsi dina ngamimitian pengajaran wa khotimatihi jeung dina nungtungan itu darsi wa yang kusu jeung cicing itu alim qalilan kalawan sakedeung ba'da qiyamil hadirina dina sabada nantungna nu haladir lima karena perkara pihi anu tetep dina itu mah minal fawaidi tina pirang-pirang faidah wal adabi jeung tina tata krama lahu pikeun itu alim minha eta tetep tina sawarena fawaid adamu muzahmatihim eta henteu pasedek-sedekna itu alim jeung hadirin wa minha jeung eta tetep tina sawarena fawaid ingkana lamun kabuktian pinafsi adin dina hatena hiji jalma bakoya tumatep itu bakoya tumatep naon sualun pertanyaan saalan nanyakeun itu ahad buka itu alim wa minha jeung eta tetep tina itu fawaid ada muruku bihi henteu numpakna alim bainahum antarana itu hadirin tingkana lamun kabuktian alim yuraq
yurakibu yarkabu eta tumpak itu muta'alim wa ghairu dalik jeung salian ti anu kabeh. Wa idza arada jeung di mana-mana maksud alim ayyakum makana yenangtung alim da'a mangka ngadoa alim bima ku perkara warodan datang ma fil hadisi dina hadis kiparatil majlis dina hadis kiparat majlis subhanakallahumma lapan subhanakallahumma ilaih subhana ma suci Gusti subhanaka ma suci Gusti Allahumma ya Allah wa bihamdika jeung kalawan muji ka Gusti asyhadu nekatkeun abdi Allah ilaha kana tadi pangeran wajib diibadahan ilang tanging Gusti astagfiru nyuhunkeun ampura abdi ka Gusti wa atubu jeung tobat abdi ilaika ka Gusti wala yantasibu jeung teu nangtung itu alim ditadris pikeun ngadares idalam yakun di mana-mana teu kabuktian itu alim ahlan eta ahli lahu pikeun tadris wala yadku jeung ulah ngabahas itu alim ilman kana ilmu la ya'rifu anu teu nyahoan alim kana ilmu fa inna dalika mangkasanyana itu intisab laibun eta teh ulin-ulinan pidini dina agama wajdiroin labun bidin wajdiroun jeung ngarendahkeun ngahinakeun baina nasi antara jelema-jelema eta udang-udang nu sareman mawa pulpen ngaji teh udang sarewae di tanggal hiji sarewae. Qala ngadau Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al mutasabihu jalma ari anu api-api wareg bima ku perkara lam yuto anu teu dibikeun teu dibere itu mah kala bisi saubai jurin teu beda saperti anu make dua baju anu palsu. Aya baju palsu teh? Aya baju palsu. Keuleungan mana? Wa an badihim jeung anu anjeun katampi ti sapalina para ulama. Naon man tasodaro man ari saha jalmana tasodaro anu tampil ke depan. Waduh. Tampil ke depan. Saha jalmana tasodaro anu tampil ke depan, anu tampil Qobla awalihi dina samemeh waktuna itu man pakot tasoda nyakat makanya tak tampil itu si man lihawanihi pikeun dihina keunana itu man wa Nabi Hanifah jeung anu katampi ti Abu Hanifah mana saja mana tolaban neangat man aryasata kana jabatan min gori hinihi dina salianti waktu nakman lam yazal maka moal eureun fidil lima dina kahina anana perkara bakiannya sama wa aqallu mapasi didalik jeung ari pangsa eutik-eutikna kamaksadatan itu lam yakun ahlan diluhur kaluhur pisan wa qul mapasi didalik jeung ari pangsa eutik-saeutikna pamaksadatan itu lam yakun ahlan lahu at-tadris di dalam yakun ahlan annal hadirina sanyana zaman haladir kabeh yukiduna leungiteun al-insofa kana pegangan li adam iman karena teu ayana jalma yarjuna anu berharap itu anu ngaharepkeun itu hadirin ilaihi kana itu siman indal ihtilafi dina nalika bedana pendapat li anna roba sodri sanyana anu ngabogaan pendapat anu ngabogaan hate layak lamu eta teu nyaho al musibah kana anu bener payan suruh tuluy nulungan itu robu sodrihu ka itu musib
wal muhti ajeng kajalman kasalaan paya jejiruku maka nyegah itu alim buka itu si jalma. Wakila jeung dicarioskeun di Abi Hanifah ka Abi Hanifah fil masjid eta tetep di masjid halaqatun ari aya jungan yang turunan naringali mikir itu halaqah fil fikhi dina masalah fikih. Faqala mangka nyarios itu Abu Hanifah alahum rasul kana lapat alahum rasul alahum nah eta tetep pikeun itu halaqah rasul ari aya pamimpina pakar fikih berarti. Qalu maka nyarita itu halaqah ngeriung. Lah kana lapan da teu aya. Qala nyarios itu Abu Hanifah layak qahu moal ngartieun saha ulai ieu jalma abadan salawasna. Wali badihim jeung eta pikeun sapalina para ulama ditadrisin dina ngadaras mana aya jalma la yasru anu teu pantes itu tadris lahu ka itu si jalma ayeuna donna. Tasodaro tampil litadrisi pikeun ngajar saha kullu muhawisin sakabehna jalma nu edan jahulatin anu bodoh yusama anu dingaranan itu kullam muhawas bil fikhi ku ahli fikih al mudarrisi anu ngadaras pahakun maka etanya tali ahli ilmi ka ahli ilmu ayyatamasalu ari yen nyieun perumpamaan itu ahli ilmu dibaitin kana hiji imah qadimin anu tiheula cik ari imam anu baheula teh naon disebutna koin anu baheula jam anu baheula barang naon disebutna kuno panu kuno teh ti heula nya nah bibaitin jika imam qadimin anu kuno saanu masur fi kulli majlisin qadimin anu kuno titik sama surfi kuli majlisin dina setiap majlis lakod hazulat nyata geus begeng itu gonam teh domba di eueuh tulis we lakod hazulat nyata begeng itu domba hatabada sehingga tembong min huzaliha tina begengna gonam ulah tegas nasa kabehna gonam wa hatta sama jeung sehingga nawar hakana itu gonam saha kullu muflisin setiap jalma anu bangkrut. Anu bade ngawuruk teh maka kedah dikawitan heula dina belajar teh maca naon? Maca bismillahirrahmanirrahim bari eta teh zikir ka Allah. Entosnya di sabaraha kali diulang ieu. Dina ngamimitian belajar jeung dina tungtungan belajar. Kemudian sabada beres ulah waka bubar sebenarnya anu ngawuruk teh guru teh tapi
Tapi kudu kumaha? Cicing heula sakedeung. Dina sabaraha hadirin bubar. Keun cenah bubar heula atawa urang teh heula. Supaya naon? Urang cicing heula dina tempat guruna. Di dieu sakolot alam mobil pana. Juk dari heula. Bubar deui sadayana. Tah, eta teh sae kitu teh. Akhlakna guru kedah kitu. Naon sawabna? Seueur faedahna ka aya payung. Minha di antarana teh supaya henteu pas sedap-sedap jeung anu hadir. Jadi guru teh ulah nepi ka naon? Pas sedap-sedap jeung saha? Jeung muridna kitu nya. Ribut aya kana pantau paheula-heula. Jika barudak balik Jumatannya kitu nya langsung ikut kaije celong toel aya terus udang. Nah, itu. Jadi keur ngaji teh eureun heula sakedap. Supaya balikna teu bareng, ngarah teu pas sedep. Nomor kaduana supaya aya murid lamun arek nanyakeun maka kaburu nanyakeun heula si muridna. 2. Kemudian nomor katiluna supaya henteu naik kana tutumpakan di antarana eta murid. Lamun kitu ge naik tutumpakan. Pamana baheula kana naonnya? Kana kuda, pamana teh nya kana kuda. Jadi pas naik kuda teh henteu di antara mereka kitu nya. Teu di antara para santri. Kinang sae cenahnya. Jadi cari kelas kedap Wallahu a'lam. Di mana-mana si guruna cengkat arek ninggalkeun tempat panggurukan maka macakeun heula doa kifarat majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kemudian kadeu akhlak ya. Ulah nepi ka nangtung, maksud nangtung itu malah nangtung ajeg. Ulah waka prak ngawuruk lamun urang cat akhir dina ngawuruk. Ngawuruk tajwid urang ge papeuli tajwidna. Maca Quran insya dieureunkeun. Kuduna naon? Insya'a madi wa ada. Reweuh keneh ulah waka ngawuruk lamun can bener-bener ahli dina eta bidang rek diurukkeun. Ya kecuali mudah karam belajar mudah karam teu bae salah. Wala yakuru ilman la yarifu ulah nyaritakeun ilmu anu urang teu nyaho. Naon sababna kikituan teh ngaheureukeun kana agama jeung ngahinakeun ka jelema-jelema. Qala ada usaha Kanjeng Rasul ada zaman nu api-api wareg cenanya, nu api-api wareg ku perkara anu teu dibikeun teu beda seperti jalma make dua baju anu palsu. Nanti aya para ulama sajama nu tampil ke depan dina samemeh waktuna maka sarwajeng naik keur kahinaan dirina. Padahal aya paribasa kumaha? Barang siapa yang maju tanpa persiapan maka akan turun tanpa penghormatan. Bagian pidato ayeuna urang can konsep ya. Keur latihan teh teu boroning katalarnya. Boroning teu katalar ge teh mana teh sok leungit. Tarangan kitu we.
keur evaluasi dakwah. Sagalanya disebutkeun. Atuh kahandap daerah boro-boro kana alhamdulillah. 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 Alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Jadi kadinya. Nah, secara ke qala ta'ala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kul harus jerat-jerat nyari gitu di surat. Maka kulantaran teu make persiapan naikna turun tanpa naon penghormatan. Cenah kitu. Ieu ge sareng. Allah karim. Li anna rabbasari la ya'lamul musib bayan suruh wal mukhti'u panajuluhu. Ya. Ari pang saeutik kamaksadatan kerja mah anu sok mere fatwa bari manehanna can boga ilmu. Ieu. Annal hadiri rasanya na jaman hadir yukiduna leungiteun kana pegangan. Sabab eueuh pangharapan ketika beda pendapat. Lamun geus areuh paling tertanya. Lamun aya seseorang beda pendapat, perselisihan pendapat, maka eueuh anu ngabenerkeun ieu cek agama mah kieu, cek maneh eta teh maneh teh salah. Teu meunang kitu teh. Tah, nya bisa kitu. Kemudian si jalma anu nyaan dina ilmuna boga persiapan layak lamul musibah geus teu nyaho deui mana anu bener anu rek ditulungan atawa anu salah rek dicegah. Maka aya hiji mangsa Abi Hanifah nuju di masjid aya riungan diskusi. Tinggal lihat ku Imam Abu Hanifah bahasa teh nyata ilmu fikih. Terus nyarios itu Abu Hasan Alahum Rasul di masjid teh nya. Eta aya teu ahli. Aya pamimpinna teu rajin teh kikituan teh ngabahas fikih teh. Mun ceuk urang mana-mana nya aya pakar fikihna teu ngabahas fikih teh. Aya nu ngarti teu dina masalah fikih kitu. Diwalar ku jamaah berkumpul teh lah teu aya cenah. Maka diwalar deui usaha. Diwalar deui ku Abu Hanifah layak qahuha ulai abadan. Moal jadi ahli fikih masing bogoreran kumake salawasna ge. Moal jadi ahli fikih. Lamun naon? Lamun ketika diskusi kaya naonan, kaya pamimpin anu ilmuna menguasai kana ilmu anu keur didiskusikeun. Ayeuna dong tasaddaru litadris kulu muhawas. Geus tampil cenah ke depan pikeun jalma anu ngajar naon kullu muhawis. Setiap zaman nu edan anu gelo anu bodoh tapi yusama bil faqih disebutna teh faqih al mudaris anu ngawurukan. Maka hak pikeun ahli ilmu kudu nyieun perumpamaan ka hiji imah anu kuno. Anu mana imah anu kuno teh geus masyhur ka mana-mana.
diumpamakeun aya domba nu begeng kulaha sakabehna domba nepi ka nu nawarna teh sakabeh jalma naon nu geus bangkrut. Al-babu tasyi'u aribab anu kasalapan fi adabil alim dina netelakeun tata kramana alim ma'a talamidatihi sarta pirang-pirang muridna itu alim wa fihi jeung tetep dina adab arba'ata asyara ari aya 14 naunana nau'an warnana. Minal adabi tina tata krama. Al awalu ari nu kahijina ayat sida yang ngamaksud itu alim ditaklimihim ku ngawurukna itu alim wa tahdibihim jeung ngadidikna alim wajhallahi ngamaksud kana karidoan Allah taala wa nasrul ilmi jeung nyebarkeun ilmu wa ihya asyari jeung ngahirup-hirup sara wa dawama duhuril haqqi jeung ngadawamkeun ngadohirkeunana hak wa humulal batil jeung mendemna kabatilan mendem teh ngukur wa dawama khabari ummati jeung ngadawamkeun ngabejaan umat bikasroti ulama iha ngalobakeun ulama na itu umat waqtanama jeung ngalap untung sawabahum kana ganjaranana itu tilmin talamin wa tahsilu jeung hasil naon sawabuman ganjarana jelema yang tahi anu tepi iman ilahi kajama naon ilmuna itu talamin wa barakata doaihim jeung kana kaberkahan doana itu talamin lahu ka itu alim wa tarhamahum jeung kana nyaahna itu muta'alim talamin alaihi ka itu alim wa dukhulahu jeung asupna itu alim bisahilatil ilmi dina mataran ta ilmu baina Rasulillah di antara Kanjeng Rasul wa bainahum jeung antara talamin wa udahu jeung diitungna itu alim bi jumlatin mubaligi dina reng-rengan an fi jumlatin mubaligi wahyilah jika dina reng-rengan anu nepikeun kana wahyuna Allah taala wa kamihi jeung pirang-pirang hukumna Allah ila khalqihi ka makhlukna Allah fa inna ta'limal ilmi maka karana saanyana ngawurukeun ilmu min ahammi umurid dini min umurid ini tina pang pentingna urusan agama wa a'la darajatin jeung
jeung pangluhurna derajat hijikeun wa ala darajatil mukminin jeung pangluhurna derajat jalma mukmin. Qala ngadawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha kana rapat innallaha sanyana Allah taala bari malur Allah wa malaikatahu jeung malaikatna Allah wa ahlus samawati jeung ahli sama ahli langit wal ardi jeung ahli bumi hatta namlati sehingga sireum bi hijriha dina liangna itu sireum yusalluna ngadaroakeun anu kabeh alam alimin ka jalma berilmu alam muallimin nasi kana nu pangpinter-pinterna jelema al khaira kana kaalusan kan ngarti na jelema kana kaalusan. Wala amruka jeung karna umur anjeun mah teu hadari ieu ila nasibun jasimun kecuali bagian anu agung wa inna nailahu karena sanyana ngaraihna hada la fauzun yakin kabagjaan adimun anu gede. Allahumma ya Allah la tamna'na maka ulah ngahalang Gusti naka abdi sadayana anil ilmi tina ilmu bimaniin ku anu ngahalang wala ta'ukna jeung ulah ngahalang anjeun Gustina ka urang sadayana anu tina ilmu bi'aikin ku sabab aya anu ngahalangan. Naudu anu nyalindung abdi bika ka Gusti min quwatihi min qawatihi dina megatkeunana bimani ku anu ngahalang wala ta'ukna jeung muga ulah ngahalang Gusti ka abdi sadayana tina ilmu biaikin ku pirang-pirang nu ngahalang wa na'udu jeung nyuhunkeun perlindungan abdi sadayana bika ka Gusti min qawatihi tina anu megatkeun kana ilmu wa muqaddaratiha jeung pirang-pirang anu ngotorkeun kana ilmu wa mujibatu hirmanihi jeung anu ngawajibkeun tetepkeun kana kahalangna itu ilmu wa qawatihi jeung lepotna ilmu wasani jeung ari anu kaduana alayam tania eta teu nyegah itu si alim anita limin talib dina ngawurukanana santri li adami khulusi niati karena teu aya ikhlas niatna fa inna husna niati maka karena sanyana alus niat teh marjuhun eta anu diharepkeun bi barakatil ilmi ku barokahna ilmu. Walang ada usabadu salapi ulama sapalina ulama salaf tolabna neangan kami al ilma kana ilmu di ghairi lahi dikeun salianti Allah fa aba maka nolak naon al ilmu ayakuna kana yang kabuktian naon illallah angin Gusti Allah. Gila dicarioskeun manahu ari manana eta kawol pakana maka bukti naon akibatuhu akibat akhirna
akibat akhirna ilmu ansoro kana yang jadi ilmu lillahi karena Allah wali ana ikhlas niat jeung karena sanyanangi ngaikhlaskeun niat law syurito lamun marisyaratkeun itu ikhlas niat fi ta'limil mubtadiina dina hajina anu dialajar kabeh ma usrihi sarta hesekna itu ikhlas ala kafirin kana anu loba minhum ti itu mubtadiin la ada tah ngadatangkeun law syurito pitalimil mubtadiin ma usrihi ala kasirin minhum la ada tah yakin ngadatangkeun yakin datang naon dalika itu tasyrik nyarapkeun la ada tah yakin ngadatangkeun naon dalika itu tasyrik nyarapkeun ila taqwitil ilmi kana lepotna ilmu ala kasirin kana anu loba minana siti jelema walakin ala alim tetapi nari alim yuhari dua tangan gegere ngamotivasi al mubtadi ka jamaah ngamimitian ngaji ala husni niati kana pang alusna niat bitadrijin ku bertahap kaulan dina ucapanana wa fi'lan dina padamelanana wa urfatan jeung dina nyahona anausanya nakalakuan bibarakati husnin niati kusabab alusna niat ala husni niyati kana ngalus niat bitadrijin ku bertahap kaulan dina ucapan waqilan dina padamelanana wa yu'arifuhu jeung mere nyaho itu alim buka murid ka itu lain murid tadi mah talamidnya tilmid sami keneh annahu sanyana kalakuan bibarakati husni niyati ku berkah alusna niat yunalu diraih naon arut batu martabat al aliyatul luhur minal ilmi nyatana tina ilmu wal amali jeung tina ngamalkeun wa faidil ta'ib wa faidil ta'ib jeung anugerah anu lembut wa anwa'il hukmi jeung warna-warni hukum wa tanwiril qalbi jeung bersinarna hate wa syirahi sadri jeung jembarna hate wa isobatil haq jeung ngeunaan kana bener wa husnil hali jeung alusna tingkah wa tasdidi jeung ngaluskeun fil maqali dina ucapan wa ulwi darajati jeung luhurna darajat yaumal kiamati di poe kiamat wa yaraqibu jeung ngararesep itu alimhum kaitu murid bil ilmi dina ilmu na wa talabihi jeung dina neangan ilmu di aksaril awqati dina kalolobaan pirang-pirang waktu bidikri makum nyaritakeunana perkara ada anu nyawiskeun saha Allah Gusti Allah Ta'ala lil ulama pikeun ulama min manazil karomati nyatana tina pirang
warisan para nabi. Walama nabirin jeung ditetepkeun dina pirang-pirang minbar minurin tina cahaya. Yubitu anu mikahayang ka ulama saha al anbiya para nabi wasuhada jeung jami-jami nu maot syahid. Wa nahwi dalika jeung saumpamana anu dicaritakeun. Mimanya kana tina perkara warodanu datang itu makipan bil ilmi dina kaunggulan ilmu wal ulama jeung anu seueur ilmuna. Minal ayat inya kana tina pirang-pirang ayat wal akhbari jeung tina pirang-pirang hadis wal asari jeung kaul sahabat wal asy'ari jeung pirang-pirang syair. Wa qadakar teu jeung nyatakeun nyaritakeun kuring ba'da dalikana sawarenang dicaritakeun bil babil awali dina bab anu kahiji. Wa yuragibu jeung ngararesep itu alim ka itu mubtadiin ma'adalika sartana tahrim bitadrijin ku bertahap alama netepan kana perkara yu'inu nulungan itu ma ala tahsilihi kana ngasilkeunana ilmu minal iktisari nyatana tina ngaringkeskeun alal maisuri kana kagampangan wa qadril kifayati jeung ukuran kacukupan minad dunya tina dunya ansubil qalbi tina nyibukeun hate bita'alluqi kunyantelkeun biha kana itu dunya wa golabatil fikri jeung ngalindihkeunana pikiran wa tafriqil hammi jeung nyebarna kabingung bisa babiha kusababna itu dunya. Painan siropal qalbi makasanyana malengosna hate anta alukil atma'i tina cumantel jeung hayang dibere koma bidunya ku dunya wal iksari jeung ngalobakeun min hatina dunya wa ta'assubin jeung ngarasa senang ala faitiha kana beakna dunya. Ajmau eta leuwih ngumpulkeun leuwih mokuskeun li qalbihi kana hatena mualim wa arwahu jeung leuwih nyegerkeun li dinihi kana agamana mualim wa asrofa jeung ngamulyakeun li nafsi kana dirina itu mubtadiin au ala tawa ngaluhurkeun li makanatihi kana tempatna mubtadiin wa qalu jeung leuwih saeutik lihasadihi pikeun zaman hasud ka itu muta'allim wa ajadaru jeung leuwih ngagampangkeun lihil ilmi kana ngalar ilmu wa jadiyadihi jeung tambah-tambahna ilmu walida jeung kulantaran kitu qala nyarios saha jalma nala anu meunang man minal ilmi tina ilmu nasiban barina bagian kalawan bagian wafiron anu sampurna ilaman kecuali jalma kana nu kabuktian itu man fi mabaritah silihi dina permulaan ngahasilkeunana jalma alaman tepan kana perkara dakarkeun nyaritakeun kuring minal pakri tina pakir wal qanaati jeung tina qanaah wal iradi jeung ngabalieur an tolabid dunya tina neangan dunya wa aradu hajeng bandana dunya alfani anu ruksa wasalisu jeung ari anu katilona ayu hibayat ni karesep itu alim
litolibihi pikeun nyubrihna ilmu litolibihi ka santrina wasalisu jeung ari nu katiluna ayu hibayan mika resep itu alim litolibihi mika cinta litolibihi ka santrina itu alim litolibihi karena neanana itu dari teh mubtadiin naon anu mamimitian haji kawas urang mamimitian termasuk mamimitian kan kama warada fil hadis seperti perkara warada datang fil hadis dina hadis wa yukrihu jeung mika ngewa alim lahu ka itu murid ma seperti perkara ya prohu anu mika ngewa itu alim li nafsihi pikeun dirina alim wa yatani jeung berhatikeun itu alim lima sholihi talib kana kamaslahatan pirang-pirang santri wa yu'amilu jeung bergaul wayatani jeung merhatikeun itu alim di masolih thalib kana kamaslahatan santri wa yu'amilu jeung bergaul itu alim bu ka itu mubtadiin bima ku perkara yu'amilu anu migawe itu alim a'azza awladahu kana pangmulyana putrana itu alim minal qunutina welas wasyafaqati jeung tina asih alaihi ka itu mubtadiin atau katilminun we katilmin wal ihsanu jeung ari anu alus ilahi dina itu muta'alim dina itu mubtadiin wasabru ala jafahu malama waqa'a minhu wasabru jeung ari sabar ala jafahu kana badegong wasabru jeung kudu sabar alim teh wasabru jeung sabar ala jafahu kana badegongna itu mubtadiin wa alama jeung kana perkara waqa'an tumiba itu mamin huti itu mubtadiin minaksinnya tanah tina kakurangan layak kadu ampir yahlu kosong salisan jama-jama anhu tina itu naksun wasu'i adabin jeung goreng tata krama min ba'dil ahyani dina sawarena waktu wa yusitu jeung jembarkeun jeung hampura itu alim udrahu kana udurna muta'alim wayu besitu jeung hampura ning kodrohu kana kasalahanana itu mubtadiin murid tilmin bihasabil imkani kusakira-kira kungan wa tuwaqifu jeung ngerenkeun itu alim hu sakaluhur ana teh jauh bihasabil imkani kusakira-kira kongan yuwakipu wa yuwakipu jeung ngeureunkeun itu alim hu ka itu
muta'alim madalika sartana itu naksun layakan yahlu alamah tepan kana perkara saudara anu timbul itu emak minhuti itu mubtadiin binushin kunganasa matalotupin ku talatut silinyahan la ditaknipin lain ku keras wa ta'asupin jeung ku ngabinasakeun wa yuksidu jeung maksud itu alim bidalika ku itu iwabtikuhu husna tarbiyatihi kana alusna didikna itu mubtadiin bihasani tu sinu tahsun ngaluskeun anjeun kholqahu kana akhlakna itu mubtadiin wa islaha sani jeung ngabereskeun kana tingkahna itu mubtadiin pain aropa maka lamun maapal itu alim zalika kana itu masodar minhu lidakaihi karena pinterna muta'alim bil isyarati kana isyarah pala hajata maka kaya pangabutuh eta tetep ila sharihil ibarat kana ngajelaskeun ibarat wa ilam yubhim jeung lamun teu paham itu mubtadiin zalika kana eta masdarat minhu ila bisorihiha kecuali ku ngajelaskeunana itu ibarat ata tangga datangkeun itu alim bihi kana dalil waro'a jeung ngariksa itu alim atadrija kana tahapan wa talattufa jeung kana nyaahan wa yu'adibuhu wa yu'adibu jeung ngawuruk ngawarah alim muka itu mubtadiin bil adabi kalawan maketa takrama asaniyati anu sae wa yuharridu jeung ngamotivasi itu alim muka itu mubtadiin alal akhlaqi kana akhlak al mardhiyati anu diridoan wa yusib jeung ngawasiatkeun itu alim buka itu mubtadiin bil umuri kana pirang-pirang perkara al urfiyatin aralus wal ausogi walal ausogi jeung kana pirang-pirang hukum wa alal awdhi syar'iyyati jeung kana pirang-pirang hukum anu bangsa sara warabi'u jeung ari anu kaopatna ayu samiha yen murahan itu alim lahu ka itu mubtadiin sama mubtadiin atuh ieu we tilmid hum ka ibu ka tilmid bisuhulatil ilqai ku gampangna nibakeun dita'limihi dina ngurupna itu alim wa husni talafudi jeung ngaluskeun nyarita bitabhimihi dina mahamna itu tilmid mahamna pelajaran
Lasiaman terutama idakana di mana-mana kabuktian itu murid ahlan eta jadi ahli lidalika pikeun itu ayusami halahu bisuratil ilqa. Lihusni adabihi karena alus tata kramana itu muta'alim tilmin bisa, ta'alim bisa, tadiin bisa, santri bisa. Wajudati tolabihi jeung alus nyuprihna itu mubtadiin. Wahirsihi lihusni adabihi wahirsihi jeung alus semangatna itu mubtadiin. Ala doktil fawaidi kana melengkeran pirang-pirang faidah wahibdin nawadiri jeung nalar pirang-pirang ilmu langka wala yudahiru jeung teu nyimpen itu alim anhu ti itu murid min anwa'il ulumi tina pirang-pirang warnana ilmu ma tegasna perkara yasalu anu nanya anu menta itu tilmin lahu kana itu emak wahwa bari-ari itu alim ahlun eta ahli lahu pikeun itu emak li anna dalika karena sanyana itu idhar rubama yuhisu terkadang ngamurungkeun as-sadra yuhisu sadri ngamurungkeun kana hate wa yurbiru jeung ngaburkeun al-qalba kana hate wa yurisu jeung tegas nama ngawaris al-wahsata kana gelisah wa kadarika jeung nya kitu deui la yaqaulan nibakeun itu alim ilaihi ka itu tilmid makana perkara lam yata'ahala anu teu ahli itu murid tilmid lahu kana emak li anna dalika karena sanyana itu ilqa yubridu eta bakal ngamintulkeun dihnahu kana otakna itu tilmid murid wa yubriku jeung bakal mecahkeun itu dalik pamau kana pemahamanana itu muta'alim atau murid tilmid wa in sa'ala jeung lamun mah nanyakeun hu ka itu alim saha atolibu santri sayan kana hiji perkara min dalika tina itu ulum kahanap melugat teh lam yujib tah teu ngajawab lam yujib anu teu ngajawab alim hukana itu syekh wa yuribu jeung kana itu syekh titik wa yuribu jeung ngabejakeun itu alim huka itu tilmid anna dalika kana sanyana itu syekh teh yaduru madarat itu sewu ka itu tilmin walayan pauding temanfaat itu sewu ka itu tilmin wa anaman ahu jeung kana sanyana nyegahna itu alim hu ka itu tilmin iyahu ka itu tilmin minhu tina itu syekh li sabaqatin karenanya alaihi ka itu walut ujang alon bihika itu tilmid bager lali muhlin karena lain karena korek alaihi ka itu tilmid summa yuraqibu tuluy ngararesep alim buka itu tilmid
inda dalika dina nalikana kitu pilih ijtihadi dina sungguh-sungguh wa tahsili jeung ngasilkeun liyata ahala supaya jadi ahli didalika pikeun itu ijtihad jeung tahsil wa ghairihi jeung salianna dalik wa qad qala jeung nyatanya dengan daud Imam Bukhari di tafsir Robani dina nafsiran lapan Robani anna usanyana Robani ta'ala di anu Rabbi anu ngurus itu lagi annasa kajalma-jalma bisi goril ilmi kusaeutikna ilmu qabla kabirihi dina samemeh gedena ilmu wal khamisu jeung ari anu kalimana ayu harriso yen ngagegereh ngamotivasi itu alim ala ta'limihi kana ngajina itu tilmid wa tafhimihi jeung kana mere pahamna itu tilmid bibadli juhdihi kumerahkeun kamampuanna alim wa taqribil makna jeung ngadeukeutkeun kana makna min ghairi iksarin barina henteu ngalobakeun layah tamilu anu henteu bisa nanggung kana iksar naon dinuhu hatena itu tilmin au bastin atawa meber layud bitu anu teu bisa melenggeran buka itu bastin naon hibduhu talaranana itu muta'alim murid tilmin wa yudihu jeung ngajelaskeun itu alim limutawaqqi dihni pikeun anu mandeg hatena al ibarata kana hiji ibarat bihi dina itu makna wa yahtasibu jeung gawe karena Allah itu alim i'adata syarhi kana ngajelaskeun penjelasan lahu pikeun tilmin wa tiqraru jeung ngabulak-balikna syarhun wa yabda'u jeung ngamimitian alim hukaitu tilmid bitaswiril masail ku ngajelaskeun pirang-pirang masalah wa yudihu jeung ngajelaskeun alim hak kana itu masail bil amsilati ku pirang-pirang contoh wa dzikri dalail jeung nyaritakeun pirang-pirang dalail pirang-pirang dalil wa yaktasiru jeung ngabatas walaya wa yaktasiru jeung ngabatas itu alim ala taswiril mas'alati kana ngajelaskeun masalah wa tamsiliha jeung kana nyontohan itu masalah liman kajalma lam yata'ahal anu teu ahli aya laman daya sok nyerat di dina sisina lam yata'ahal anu teu ahli itu man lipahmi kana pemahaman lipahmi makhodiha kana paham tempat panyokotanana masalah wadalilha jeung dalilna itu masalah wayadkuru jeung nyaritakeun itu alim al adilata kana pirang-pirang dalil wal makhoda jeung kana tempat panyokotan. Naon tempat panyokotan teh? Mun keur kuliah naon? Abi nulis ieu dicokot tina anu naon teh? Referensi. Nah, referensi nama akun. Limuh tamilihima pikeun anu nanggung kana adilah jeung makhod. Wa bayana jeung ngajelaskeun alim lahu ka itu tilmid ma'ani asrori hukmiha kana pirang-pirang makna rahasia hukumna itu masalah wa alilah jeung pirang-pirang elatna masalah
wa majeng perkara ya ta'ala ku anu cuman ya ta'ala ku anu cuman teh emak bitilkal masalati kana eta masalah min furu'in nyatana tina furu' min furu'in tina cabang wa asli jeung asal wa min hamin jeung tina cipta salah pihak anu aya dina masalah fi hukmi takhrijin dina hukum ngaluarkeun hukum wa naqlin jeung nukil hukum bi ibarati hasanatin ku ibarat anu sae al adayan nyumpunan wa tahrijin wa naqlin bi ibaratin hasanatin bi ibarati hasanatil ada'i baidatin ku ibarat anu alus anu nyumponan anu jauh antan kisin tina ngahina antan kisi ahadin tina ngahina keun hiji jalma minal ulama iki para ulama wa yuksidu jeung maksud itu alim dibayani dalika ku ngajelaskeun anu dicaritakeun al-wahma kana cipta salah an-nasihata kana nasihat wa tarifan nukuli jeung nyaokeun pirang-pirang nukul as-sahihati anu sahih ku nukil teh tukilan-tukilan wa yudkiru jeung nyaritakeun itu alim makana perkara yusabihu anu nyarupaan itu emak tilkal mas'alati kana eta masalah wa yaltabisu jeung saliru itu tilmin pihak itu masalah wa majeng ari perkara yupariku anu ngabedaan itu emak wa yaltabisu saliru muta'alim tilmin pihak itu masalah wa ma jeung perkara yupariku anu ngabedaan kumaha kana itu masalah wa ma jeung perkara yuqorinu ngabarengan kumaha kana masalah wa yubayinu jeung ngajelaskeun itu muta'alim itu alim makhodal hukmaini kana tempat panyokotan dua hukum wal farqu jeung ngabedakeun bainal mas'alah taini di antara dua masalah. Mun dikitukeun mah di kamari 15 poe